teh kasup karena cak-cak tapi HD. Assalamualaikum baudak sampai sesadenya aku mah damang kapenang jeung abi aceng vlog. Ini tadi kesempatan aina abi ya bari nunjukkeun salah sahiji sato anu kopi penakna di dah anu abi kapenakna teu kahaja tapi HD. Ya abi mimitina teh nangkep sato ieu teh eta sugan teh bung eta na teh lonok. Abi nuju cicing-cicingna di sauran cenah mah aya lonok pas abi benangkep geuningan ieu sato ieu teh kasup kana cak-cak tapi HD. Teh cak-cak anu jiga talemok kitu nya anu ngagaranggu. Ieu cak-cak ieu teh namina teh cak-cak ngapung atau cak-cak sayap lah. Ayo ge anu nyebutna aya anu nyebut kadal, aya nyebut cak-cak, aya nyebut lonok. Tapi abi mah ye ningalina tina enak. Ieu si cak-cak ieu teh jiga cak-cak. Satu itu juga cak-cak enak. Ieu tah. Ieu contoh cak-cak sayapna. Leuwih ngababarikeun ningalina jadi ku abi tos tangkep tuh. Ditingali mah jiga daya abi ti alam, tes ti alam sih ti dapur ieu mah tes ti alam. Ieu jadi liar keneh, jadi masih babareng ngincrah lah nya. Jadi ieu abi cepana kepalana keneh tapi tadi cekek. Ya ieu memang tadi muka tuh. Mana itu nya cara ningalikeun apa? Tuh, nutus kedap. Tuh. Kulitna ieu mah jiga awi nanting pohon lah ka itu. Tuluy namun ditinggali sakilas memang jiga lonok. Tapi seuneu mah cak-cak abi ya terang anu benerna mana. Kan abi ieu ame babari nginget abi mah nyebutna cak-cak. Tuluy ukuran sakit teh atos ka subadag. Ukuran sakit kana mino cak-cak atuh. Tuluy tina leherna teh aya koneng. Ya bit can hafal teuing kumaha cara ngabedakeun mana jalu mana bikang. Jadi masih awalan keneh ya bit teh. Ieu kayak abi nangkep kayak kemari nangkep nanti. Euy. Nah, ieu teh disebut cak-cak sayap ku sabab kita. Ieu di sisina aya sayapan tuh. Wow. Sami dua-duana aya. Tah, kita kulitna tah. Tuluy ya cak-cak ieu teh hidupna teh di tangka-tangkal. Jarang ka handapna. Ini nangkeupna serang jiga cak-cak we eta na 5 mamna ge. Jadi
liar lah mulusna. Jarang oge kahandap katana jarang daya kamu plasena teh nyaeta karena tangkal buah contohnya teh tangkal nangka cuma jika jalu anteng tadi itu ya dua abi menakan dua ya jika nama bikang itu terlihat cicing iya jalu jika nama cicingan tuh lepas tuh hidup kan ya Tuluy jadi parabana sabaraha kali ye di parabana teh 2 nepi 3 hari sakali karena nami nauge reptil itu jika kadal di abdi itu maraban kadal teh 3 hari sakali dari abdi itu marabana teh make cak-cak ya parab nate lah jika serangga gitu biasa ku simet biasa ku naon ya pokoknya jika cak-cak deh lah terus kaburnya tadi ambil kabur nyari kesempatan ya pas abi cicing iya gerak pas abi gerak iya cicing itu kasus dewasa mau masalah hari kawinan duka kumaha tuh itu lihat jika tangkap pisan pan ya ciri-ciri fisik nate ya te namun tina bentuk nama lebih mirip karena lonok bener dan iya buntut oge keras jika buntut lonok apal anu teu tiasa cabut serangan tuluy namun karena ukuran maksimalna ya masa ukuran cak-cak sareng yuk euy anu paling jadi ciri khas pisan mah menjadi ciri khas pisan karena ieu mah nyaeta ieu mah aya sayapna ini tadi teh anu ngabedakeun cak-cak ieu jeung lainna nyaeta aya sayapna cak-cak teh mah kan tayaan ieu teh sayap eta diangge ke pindah di pohon lain di pohon hiji ka pohon lain kecek abi oge tadi cak-cak ieu mah jarang kahanap jadi teh make dipake ke pindah pohon jadi mantakna sesah pisan ditangkepna ditangkep sih di pilarian oge sesah ieu mah ya lamun di toko online kita jualan hiji sakieu teh bakal 50 ribuan lah minimal hiji nah segede kieu nya aduh baik tuh karena tubuhna memang benar-benar pas pisan karena kulit pohon tatangkalaga itu gimana lebih mirip kan tangkal buah sarung tangkal eta sirsak apalah kulitna mirip pisan sareng ieu jadi sanes ieu nah ieu teh sesah di pilarian teh sanes kusabab langka tapi kusabab ieu memang kamuflasena hade pisan jadi sesah di pilarian oge
kalem ya. Jadi mah teu jiga lonok anu namun bisa dicepeng kieu teh bakal ngegel malik. Ieu mah jika cak-cak deui lah. Hayang teh kabur tas hayang ngegel. Ngan urang ku anu sieuna da gegelan cak-cak mah wang ngaruhna naon ka ngan eta tah ngajieun luas atau hese dilepas jika kadali lah. Tapi kadal mah rada leuwih nyeri. Cara nyepeng teh jika kudu cicing lah tangana ame si cicak teh ngarasa orang teh sanes mangsana sanes ancamana kan jika satu lain oge pan namun misalnya orang nyepengna cicing pokoknya utamana mah reptil juga orai nah tuluy naon deui lah juga bayawak iguana kayak itu pan nyepeng nate kasok caricing tah eta teh ame si satona teh karasa awang teh sanes musuhna jadi si satona teh adem ayem we cicing yang ngarasa tina habitatna lah kan jika contohna ieu nya kan ieu resepna tina pohon-pohon kan pohon mah cicing tah ieu jadi namun urang cicing ya ge si cak-cak teh ngarasa tangan arurang teh panyanggana jadi si cak-cak oge ngerasa aman jadi leup-leup we bobo langsung tuh ieu bobo langsung kangenakeun deui yuk terus lah sakit tuh video ke aina ngabahas cak-cak sayap gitu terus lah video ke aina ngabahas cak-cak ngap sayap teh ya cak-cak sayap ieu ngan sakitu tapi anggar ulah hilap ke like share jeung subscribe di video jeung follow IG abi teh nyata Aceng Vlog. Itu salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam resep sato.